Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala tarasnyuriyo saha annabi mukinadzim rahimahullah. Wa ba'da hamdiya jeung dina sabada muji kami fahaka kudu nyokot anjeun mangka kudu nyokot anjeun sahihai dulur kami. Manzumatan kana anu dinazamkeun tufidu anu maedahkeun itu manzumah fin nikahi dina nikah. Qala nyuriyo saha jama'atun sagolongan min ahlil ilmi ti ahli ilmu. Ia ari itu ba'dun faslul khitobi etate pamisah omongan alladzi anu uti anu ngadatangkeun hi kana itu ladzi sahada wudu kanjeng Nabi Dawud alaihi salam intaha parantos beres kasauran itu jamaah waktu lipas sareng diikhtilafkeun fi awali mandi dina mimitina jalma takalama anu nyarloskan itu man biha kalawan itu ba'du wal asyuru saka anu lawih masyur eta annahu sayastuna itu awal eta dawudu kanjeng Nabi Dawud alaihi salam wakana sarang bukti sa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yasta'milu eta ngagunakan kanjeng Nabi fi khutbihi dina khutbah naka ha kana itu lapad ba'du fi khutbihi dina khutbah na Nabi wa goyriha jeng dina salianti khutbah wahia sarang ari itu lapad ba'du teh kalimatun eta kalimah yukta anu didatang kenaun biha itu kalimah lil intikoli piken pindah min uslubin tina pirang-pirang jalan ila akhoro kana anu sejen watakunus sarang bukti itu ba'du teh ma'a amma eta sartana lapad amma wa biduni hajin kalawan henteuna itu amma kamahuna seperti di dia jadi mah tinggalnya amma itu amma ba'du tapi wa ba'du hai wa ba'dama tegesna dina sabada perkara taqadama anu geus narimati heula itu ma minal basmalati nyatana tina bismillah walhamdulillati sareng alhamdulillah wassalati sareng maca shalawat ala nabi ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam faha ka mangka kudu nyokot anjeun sohi hai dulur kami hai fakhud tegesna kudu nyokot anjeun ya sohibi hai sohib kami fasuahu mangka arila padasuahu munadiyun etate munada murakhamun munadiyun murakhamun etate munada murakham ala iskoti harfin nidai kana ngagugurkan lapad nida sohi nyantai ya sohi diluhur dengan bet wakauluhu sarang ari dauhan musanib manzumatun lapad manzumatun ae ar juzatun tegesna baharo jaz tufidu anu maedahkan itu ar juzah fin nikahi dina masalah nikah ae fi hukuki zaujaini tegesna dina pirang-pirang hak salaki pemajikan wama sarang perkara ya ta'alaku anu narima cuman tel itu umma bizalika kana eta hukuk in adabi dukhuli nyatana tina adabna dukhul wal walimati sarang walimah wal wati sarang wati wakai fiatihi sarang perenting kahanana itu wati wagoyri zalika jeng salianti itu madhkur summa anna nikaha tului sanyana arli nikah ta'atari eta anyar datang hi kana itu nikah naon al-ahkamu pirang-pirang hukum al-khamsatu anu lima yakunu bukti itu nikah teh wajiban eta wajib wazalika sarang ari itu wajib fi hakiman eta dihakna jalma kodaro anu kaduga itu man alaihi kana itu nikah wa khopa jeng mikasian itu man azina kana zina eta hukum kahiji wajib wa yakunu sarang kadua bukti itu nikah tadi nomorannya yakunu kahiji bukti itu nikah gitu ayana wa yakunu sarang kadua bukti itu nikah teh manduban eta anu sunat anu disunatkan wadhalika sarang ari itu mandub teh fi hakiman eta dihakna jalma roja anu mikahayang yang itu man anna salak kana turunan walam yakhob jeng hentu mikasian itu man azina kana zina bitarkihi kusabab ninggal kenana itu nikah rogoba resep itu rogiba resep itu man fihi dina itu nikah amla atawa hentu rekaya angkawina marik hentu
Walau kotu ajeng, sanajan megatkan itu nikahu kaman an ibadati gil wajibatin tina ibadah anu ente wajib. Wayakuna sarang katilu bukti itu nikah teh makruhan eta anu dimakruhkan. Wadhalika sarang ari itu makruhan teh fi hakiman eta dihakna jalma la rogbata anu ente aya resep eta tetep lahu pikeun itu man fihi dina nikah. Walaya ruju jeng tengarap-ngarap itu man naslan kana turunan. Wayak ta'u jeng megatkan itu nikah huka itu si man an ibadah tigiri wajibatin tina ibadah anu henta wajib. Wayakunu sarang kaopat bukti itu nikah teh mubahan eta anu mubah. Wadhalika sarang itu mubah teh fi hakiman eta dihakna jalma. Lam yakhob anu henta mikasian itu man azina kana zina. Walam ya ruju jeng henta mika jeng henta ngarap-ngarap itu man nasalan kana turunan. Walam yakto jeng henta megatkan itu nikah huka itu man al ibadati gairi wajibatin tina ibadah anu henta wajib. Wayakunu sarang kalimana bukti itu nikah teh muharaman eta anu diharamkan. Wadhalika sarang ari itu muharam fi hakiman eta dihakna jalma yaduru anu ngamadaratkan itu man bil mar'ati ka awewe bi adami wat'in ku henteu ayana wati au nafaqatin atawa teu ayana napakah au kasbin atawa henteu ayana kasab. Muharramin anu diharamkeun walau liraugibin jeung sanajan kajalma anu resep lam yakhsha anu henteu mikasieun itu man anatan kana zina. Wahadza taqsimu jeung ari ieu bagian teh yajri eta berjalan ieu za yajri eta berjalan naon misluhu pantarna itu za fil mar'ati di awewe. Jadi awewe lalaki tetap hukumna nikah mah aya lima. Wazada sarang nambihan saha Ibnu Arafata wajahan kana jalan akhara anu sejen fi wujubihi dina wajibna itu nikah alaiha ka eta alaiha ka eta kamana ieu rujuna euy alaiha kana eta wajahan bahwa sareng ari itu ke wazada sarang nambahan sa Ibnu Arafata wajhan kana jalan akhara anu sajen fi wujubihi dina wajibna itu nikah alaiha ka eta mar'ah wahya sarang ari itu wajhan eta aje zuha apesna itu mar'ah an kuwatiha tina kadaharanana itu mar'ah wa adami satriha jeung teu aya nutupanana itu mar'ah bigairihi ku salianti eta nikah. Wa ila hadhil aqsami nyambung kana nazam cekapela wallahu a'lam bissawab.